Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tepang dangudi sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda. Dongeng jaman kiwari ala kiwari anu nyaritakeun lalakon kahirupan Mang Sabihari. Piksi ieu imah. Kumaha dararamang pala wargi sadayana, atuh mugi aya dina ginanjar kawilujengan rahayu berkah salamet. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dina wangkit ieu simkuring sejami dangkeun hiji jejer carita anu dianti-antinya pada naroskeun nyaeta Ratu Jin Teloheor bagian anu ka 41 karya Kang Yepi Rompis II. Kumaha ieu lalakon satrasna nyimimi nya sareng Ratu Arum anu nuju musawarah di bumi Nabah Kuneh. Ulah ka mana-mana tetep di channel Kisah Tanah Sunda. Namung sata acana dilajeng kade ulah hilap anu teu acan subscribe, mangga di subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo jejer carita anu salajengna. Anu parantos subscribe simkuring ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan, mugia sing tiasa ngahibur, tiasa janten rencang aktivitas palawargi sadayananya di mana wae ayana anu nuju masakna, nuju santaina di pada melanana, nuju di perjalanan, nuju nyupirannya, nuju di pangumbara anananya seueur wargi-wargi urang anu di luar negeri janten kahiburnya, panglipur kolbu, panggugah rasa ieu dongeng teh. Dulur-dulur nu aya di lemur baraya anu aya di kota, mugia sadayana sing tiasa kahibur. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sareng kade ulah hilap di like, di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana, oge di share, dibagikeun ya, mugia wasilahna para wargi sadayana nu kersa nge-share ngabagikeun ieu dongeng Sunda khususna di jaman kiwari tiasa nanjir deui. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Supados tenyang kolong ting kana waktos, hayu ah urang sami-sami ngabandungan lalakon ieu Ratu Jin Teloheor sareng nyimimi anu ngagaduhan rupi anu sami, dedegan anu sami kembar nya. Pala wargi sadayana. Mangga ah ka parayun sadaya. Wilujeng ngadangukeun prung ah. Acik teh ngajah yang badami di dia ngarah leuwih lalugina lamun di karaton mah bisi matak nyurigakeun pikeun sejena kitu ceuk Ratu Arum nepikeun maksudna ka Nyimimi. Kahartos acik, namung abdi teh asa kaimutan dupi abah sareng ambu kamarana. Tembal Nyimimi bari terus bae tumanya ngeunaan indung bapana inyana kakarek inget kakolotna. Abah jeung ambu kacidamar. Abah mah sareng ambu kacidamar kapan Mang Sadi teh ngawinkeun? Temal Ratu Arum ngabejakeun perkara bakune jeung ambu Esin nu keur aya di lemur Cidamar. Sabab Mang Sadi rek ngawinkeun anakna. Sajongjonan mah Nyimimi ukur ngahuleng ras inget sa Mang Sadi heulangan yang ka imah Mang Sadi. Asa nong toreng keneh kekecapan bimumu numatak pika nyerieun babasa anana numatak jadi tugenah pikeun dirina. Tapi Nyimimi sadar mual mungkin hantem bae ngagugulung ka ceceub lantaran mual aya tungtungna. Telila pok bae Nyimimi nyarita. Nah iraha acik Mang Sadi bade nikah keunana? Mun teu salah mangitung mah 3 poe deui ti ayeuna samalah mah acek oge aya arek ngarongeng di ditu. Nya maksud teh di imah Mang Sadi. Walon Ratu Arum ngabejakeun ka Nyimimi lamun inyana arek ngarongeng di imah Mang Sadi. Eleh, eta gening Mang Sadi seueur acis gening acek tiasa nanggap rongeng sagala rupi.
Pokna Nyi Mimi rada kaget. Basa ngadenge mangsah di arek nangga prongeng teh. Lain boga duit mangsa di Minangsaraya ka Aceh. Talah tahna kasih Abah inyana hayang nangga prongeng mapag balebat. Tapi moal bisa mayar cenah. Jadi ukur bisa merek dahar hungkul. Acik teh bebeja ka pupuh ronggengnya eta Kang Sugi jeung Kang Ahmad. Berkah aya lolong kerang waktu pikeun ngaronggeng di lemur Cidamar. Walon Ratu Arum ngabejakeun perkara dirina anu kapentaan tulung ku Mang Sahdi. Kahartos acik, dupi acik teh bade aya pi obrolan naon ka Jisim Abdi teh. Cik Nyi Mimi tumanya ngeunaan maksud Ratu Arum numawa dirina ka alam manusa. Kieu sabenerna mah acik teh boga wewengan perkara ronggeng mapag balebat anu kiwari keur nanjeur. Hiji waktu acik papangih jeung pupuh ronggeng kancra medar nu ngaranna Kirahian. Ku acik pisan kungkungan siluman nu aya dina dirina dilepaskeun. Tah Kirahian teh geus nyerenkeun ronggengna anu katelah kancra medar kajang Sugih jeung Kakang Ahmad. Inyana geus umumun ngurus perkara ronggengna. Acik teh boga pamikir, lamun Ki Adi bisa jadi ronggeng kawas acik, jadi engke teh aya mapag balebat ka hiji jeung mapag balebat anu kadua sarta ronggengna sarua pisan. Nyaeta acik jeung Ki Adi ngan ari palbah ibingna mah geus tangtu bakal beda moal bisa sarua. Tah kitu Ki Adi, pangna dibawa ka dieu teh. Kitu ceuk Ratu Arum, ngabejakeun perkara dirina nu boga karep hayang ngajakan Nyi Mimi jadi ronggeng. Ratu Arum apaleun pisan, lamun kancra medar geus jadi milik Jang Ahmad jeung Jang Sugi. Abdi kalintang katajina aceuk, sok antenan wangkit harita kantos ngagentenan janten ronggeng. Duh, namung abdi mah moal tiasa sapertos aceuk tangtos nage. Tiasa ngagiang ngacet gitu. Tembalnya Mimi nyikikik seri. Jecek acek oge tekudu sarua atu Ki Adi. Nu penting mah urang duaan miboga ciri anu mandiri dina samangsa minton. Eta mah kumaha anjeun. Arek make gerakan naon bae oge. Kitu ceuk Ratu Arum. Mereka cindekan ka Nyi Mimi. Kahartos pisan acek. Kan bae abdi sarang bade sering latihan ronggeng. Ke upami dina mangsa minton teu ngaraos kumagok. Eta dupi waktosna iraha kitu aceuk. Salsai bae da aceuk oge kudu pangihela sareng ama katut ibu. Utamana mah bebeja ngeunaan urang duaan ngarah regreg moal bisa moal loba ka hariwang. Lamun rama sareng ibu tos sumping ka kakandaga mah gancang bae bejaannya ka aceuk. Kitu ceuk Ratu Arum, mereka cindekan waktuna ka Nyi Mimi. Unyuk sumangga aceuk. Tadi teh bade nuang ancak teu cios ka bujeung reuas ningal kunti caci. Tembal Nyi Mimi bari seuri. Nam urang ka dapur sakalian nyageurkeun si caci. Pokna Ratu Arum bari cengkat ngaleos kapawon dituturkeun ku Nyi Mimi. Samangsa geus di dapur, dua nanagu kek dariuk dina jojodog. Ari kunti cacih ngegoler teu empes-empes, inyana teu eling keneh. Ragamang leungeun Ratu Arum kana tarang kunti cacih. Marengan leungeun Ratu Arum antel kana tarang kunti cacih. Inyana ngulisik lalaunan. Korejat kunti cacih langsung ngorejat panona rutret ka Ratu Arum jeung ka Nyi Mimi. Atra ramo kunti cacih masih utek-utekan deui kawas nu keur ngitung. Kanjing Ratu mingesa teh cacih antem bae sia mangitung. Cik Ratu Arum geuh-geuy ka kunti cacih. Ari Nyi Mimi ukur nyenghel seuri ningali kalakuan kunti cacih teh. Hapunten kanjing Ratu, Jisim Abdi ngaraos bingung wirih kanjing Ratu janten ayah dua. Walon kunti cacih panuna teu weleh rutret ka Ratu Arum jeung ka Nyi Mimi.
Kunti caci itu bisa ngebedakan kusabab kacida tamlegna antara Ratu Arum jeung Nyi Mimi teh. Tengikeun ku sia caci, ieu teh adi kula sarua jeung ratu deuleun. Cik Ratu Arum bari nunjuk ka Nyi Mimi. Kahartos Kanjeng Ratu nyangahkeun sumah pangabaktos ka payuneun Kanjeng Ratu. Kitu ceuk Kunti caci bari cedok nyembah ka Nyi Mimi. Ditarima caci. Temal Nyi Mimi bari nyenghel seuri. Lantaran asa kagugu ku polah Kunti caci. Caci, kamana babaturan si anu ngaranna si Rewig? Nanti ka dieu? Cik Ratu Arum deui tumanya ngeunaan Kunti Rewig ka Kunti caci. Biasa nama sok sumping ka dieu Kanjeng Ratu. Namung rupina mah nuju si dongdang di luhur kai di lemurna. Anjeunna teh hoyong gaduh jodoh saurna mah. Walon Kunti caci kacida ajrihna ka Ratu Arum. Nyi Mimi tangka ngagak-gak seuri ngadenge kekecapan Kunti caci teh. Nu pajar Kunti Rewig keur di si dengdang dina luhur kai bari neangan jodoh. Buah Kunti teu uyahan neangan jodoh si dongdang di luhur kai. Sok calukan caci si Rewig ditah ka dieu. Aing aya perlu ka si Rewig. Cik Ratu Arum teu burung inyana nyerengeh seuri kagugu ku caritaan Kunti caci. Unyuk sumangga Kanjeng Ratu, jisim abdi ku jisim abdi urang geroan. Kunti caci meureumkeun panona. Gorolang bae mapat kalimah panyambat. Hong wilaheng, hong wilaheng, unyuk unyuk harewos ti anggang, anyak anyak ngangkir ti jauhna, jol norojol si Rewig datang, baral para gadal muka lawang panto, montong leleda bangbatan di ulah leleda ulah bengbatan di jalan si ate, sok gancang nedunan pangangkir aing, hayo hakeng. Hawi hao, haking, ayo, ngin ke dia, puah, puah. Cik Kunti caci bari sungut nabubura kakenca jeng kakatuhu. Nyi Mimi tesirikna seri lelenggakan, ngadenge parancah panyembat Kunti caci teh. Parancah naon sate caci, make ayah hao haking segala. Cik Ratu Arum bari ngikik-kik seuri. Mun parancah panyambat pamasihan ti Nini Rakel Kanjeng Ratu. Tembal Kunti caci bari rengku. Kersaning pangeran, telila di antarana di luar kadenge sura Kunti Rewig nyalukan ke Kunti caci. Neneng, neneng. Sora Kunti Rewig atrapisan kadengena muni denger. Ratu Arum jeung Nyi Mimi ukur silih rere teu nyana panggero Kunti caci teh kacida matihna lantaran anu disambat teh geus norojol datang. Mangke dagoan si Rewig, yap kadieu asukna ka lawang pawon. Emal Kunti caci bari cengkat terus bae muru kelebah panto pawon. Samangsa panto muka, Kunti Rewig langsung unggah ka jero ima. Kudu ajrih si Ate Rewig, di bumi aya Kanjeng Ratu. Cik Kunti caci ngabejaan ka Kunti Rewig. Kunti Rewig tesirikna ngagengsor ngadeketan ka Ratu Arum, awahing ku kacida ajrihna. Awahing ku kacida ajrihna ngagengsor gitu kan, biasa. Pas umbanden nih. Hari Nyi Mimi tangka ngagurubu lantaran beungeut Kunti Rewig mata kukurayeun leuwih pikasieuneun tibatan Kunti caci. Buuk Kunti Rewig gimal cawigwig kawasesa kabentar gelap. Beungeut Kunti Rewig hawuk sumugeuna panona bolotot kawas arek locot tina kongkolakna.
Ari irungna ngadungku kawas japati keur nyileungleung, liang irungna molongpong kawas lodong. Lebah sungutna biwir kuntirwig ableh tambleg. Heh. Gedeng permoni dipapaes ku si hungna nurang geteng badis durweksa. Mun seug teu mah papanggih jeung kuntirwigna mangsa peuting geus tangtu jadi matak teu eling. Ari kunti cacih diukna ngarendeng jeung baturna nyaeta kuntirwig. Nyangakeun semah pangabaktos ka payuneun Kanjeng Ratu. Ceuk kuntirwig bari cedok nyembah ka Ratu Arum jeung ka Nyi Mimi. Ditarima ku aing Rewig. Temal Ratu Arum panuna mencrong ka kuntirwig. Ari Nyi Mimi teu nemalan, ukur molohok ningali kana beungeut kuntirwig nu pikasieuneun. Ari kuntirwig terus bae tungkul ngan leungeuna utek-utekan kawas kunti cacih sigana mah keur ngitung beureunan ku sabab ningali Ratu Arum aya dua. Saruana kunti teh utek-utekan ngitung beureunan. Sigana mah pernah diajar bagi raraban ieu mah nya, bagi kurung jeung raraban pal. Mitra kaum dangu ya. Dengikeun ku Siarwi, aing arek cacarita. Sakirana ku aing diajakan asup kana agama Islam kawasi cacih daek teu? Pokna Ratu Arum neuteup seukeut ka Kuntirwi. Kuntirwi teu warane malan, ukur ngareret ka kunti cacih. Anu direret ukur nyerengeh seuri bari panuna anu boloto teh kikiceupan. Kitu beudeutnya. Kikiceupan. Nyi Mimi ngagak-gak seuri asa kagugu ku polah kunti caci. Celetot nyiwit ka Ratu Arum, puguh bae Ratu Arum ngagurubu. Waler eta patarosan Kanjeng Ratu Rewi. Lain ngareret ka uing. Ceuk kunti cacih geugeuy ka baturna. Anger we nya awewe mari ka ratu rek kunti sarua. Ceuk silih ciwit. Ciwitna teh tilu poe teh karasa keneh. Teu lila di antarana pok bae kunti Rewi nembalan. Unyuk sumangga Kanjeng Ratu. Isim abdi sejang ngiringan bae. Syukur ari kitu Marwi, sok ayeuna mah tuturkeun omongan aing. Pokna Ratu Arum deui terus bae ngagorolang maca dua kalimah sahada. Kuntirwi nuturkeun sakumaha panitah Ratu Arum, sanggeus sababaraha balikan kakare Kuntirwi lancar maca sahadatna. Marengan Kuntirwi geus ngagem kana agama Allah. Sifat iblis anu napel dina awakna ngadadak sirna. Ayeuna sia geus ngagem agama Islam Rewi, ka dieu ku aing urang asupan ilmu pangawasa. Leungeun Ratu Arum nyabak tarang Kuntirwi, kaciri aya cahaya hejo ngabarasat asup kana tarang Kuntirwi. Sanggeus cacap, Ratu Arum ngawak cadeui. Tiwangkit ayeuna sia bakal bisa mancala jadi sakahayang. Ngan waktuna ukur satunjang beas, sarua kawasi caci. Kade omat, ulah dipake tebalik sok komo dipake jail ka manusa mah. Lamun sia duaan nyeun kahadean, hiji waktu bakal dibawa ku aing ka nagara jin sarta di jin emban ku aing. Atur nuhun Kanjeng Ratu. Isim abdi ngaraos bingah ngadanguna. Temal Kuntirwi atra carinak dakan awahing ku bunga. Urang duaan bakal jadi geulis ya Rewi. Matak ti ayeuna mah ulah mineng si dongdang dina luhur kai nineangan jodoh deuleun. Ceuk kunti cacih ngemohan caritaan Ratu Arum. Dina hiji waktu si aku duba bakti sarta mimilu ka adi aing Rewi. Ulah bahak kana parentah narah nolak kana panitahna. Si cacih mah kudu babakti ka aing.
sarua ulah bahak sumawana nyinta lajak nu tebener mah. Pokna Ratu Arum deui ngantepkeun carita anana ka Kunti Cacih jeung ka Kunti Rewuig. Unjuk sumangak Anjing Ratu, abdi duaan sajatuh muturut moal bahak sakumaha kasauran Kanjeng Ratu. Temal eta dua kunti meh bareng bari cedok nyeremah ka Ratu Arum jeung ka Nyi Mimi. Mimi, ayo nama babadamian geus rengse. Hayu urang balik di kanagara. Keun di imah mah aya si Cacih jeung si Rewuig. Cik Ratu Arum bari ngareret ka Nyi Mimi. Unjuk sumangga aceh. Abdi mah sejak ngiringan bae. Timbal Nyi Mimi teloba ditatanya. Cacih oge Rewuig, tungguan imahnya. Aing duaan arek ini kanagara heula. Cik Ratu Arum bari cengkat meh bareng jeung Nyi Mimi. Unyuk sumangga Kanjeng Ratu, tembal Kunti Cacih bari unggeu. Cacap Kunti Cacih cumarita, jirim Ratu Arum jeung Nyi Mimi geus ngaleungit ti dinya. Sanggeus dua ratu anu geulis teh taya di dinya, pok bae Kunti Cacih nyarita. Gede milik si Amarwik bisa ngagem agama Islam ku Kanjeng Ratu. Ongkohan urang duaan bakal jadi emban di nagara Kanjeng Ratu. Uing teh kacida bunga na neneng. Tesangka Kanjeng Ratu haat nulungan ka uing. Nuhun neneng. Ieu kabeh oke ya sana ilaing. Tembal Kunti Rewuig ngemuka sedih. Minggus ah si Rewuig. Untung lo bapak mikir. Uing masuk milu kingkin dalam. Ayo nama urang beberes di imah yuk. Lain bagian ngepel. Uing kurasa sapuna. Pokna Kunti Cacih. Nu antuk nama ngajakan beberes ka imah. Beberes di imah ka Kunti Rewuig. Uing oge hayang bisa beberes di imah neneng. Kapan urang duaan teh bakal jadi emban. Walon Kunti Rewuig kacida atoh na diajakan beberes ku Kunti Cacih teh. Eda beureun fitrahnya awewe mah. Ah teu bisa cicing di mah teh kigeroh ngopel sagala gitu ya. Uing heula sasapu heueuh. Tuturkeun ku ilaing ngepel palupu. Omat kudu nepi ka herang si Rewuig. Tuh itu pangepelan anak. Leungeun Kunti Cacih nunjuk kana pangepelan nu namuru di juru panto. Kabayangnya dua kunti nu hiji sasapu nu hiji ngepel di dapur. Mun seuk di imah urang aya nu kitu. Pas ka dapur. Tapi kasieuneun tapi keur beberes. Tok, teh kumaha. Kunti Cacih sasapu. Apikna keranan kawantu geus kalatih awahing kumineng sasapu meureunan. Rengse sasapuna Kunti Cacih ngareret ka baturna nyaeta Kunti Rewuig nu keur ngepel. Tarang Kunti Cacih kerung sabab Kunti Rewuig ukur gutak itek bari cingogo teu maju-maju. Ai lampeli jepengan. Barobah leungeunan teu maju ka kabujur we nu gutak itek teh. Kek, ari ilaing keur naon Rewuig? Kapan kuing teh dititah ngepel? Na ilaing kadon butak gitek kawas karamian. Cik Kunti Cacih ngerasa helok ningali pola Kunti Rewuig. Kapan uing teh keur ngepel, neneng? Walon Kunti Rewuig beritus bae gutak gitek. Dasar bolot si amah Rewuig. Lain gitu ari ngepel. Kabina-bina teuing ilaing mah. Kunti Cacih nyokot pangepelan tina leungeun Kunti Rewuig. Dekul bae ngepel nepikeun ka rengsena. Ari Kunti Rewuig ukur ngebandungan kana ketak sobatna teh. Uing apal ayeuna mah neneng. Keun uing arek ngepel deui. Pokna Kunti Rewuig bari langsung dongkok. Ngepel
ngepel nanahaon si Aterwi. Kabeh geus diempel apa non kuing. Ayeuna mah urang mirun seuneu bari ngantosan Kanjeng Ratu Sumping. Kitu ceuk Kunti cacih, inya Nadiuk dina jojodo grek mirun seuneu dituturkeun ku Kunti Rewik. Dua Kunti mirun seuneu si Duru. Aduh, kebayang. Dua Kunti Dariuk dina jojodo nying hareupan hawu anu ngadadara. Gancangna carita waktu pikeun kawin anak mangsah di jeung Bimumun geus nincak kana mangsana. Sapoe memeh purung walimahan Ratu Arum geus aya di imah mangsah di ugu bae matak senang pikeun Ratu Arum mah lantaran kadaharan kacidalobana. Sokomo pikeun manehna mah teu sirikna dipupujuhkeun ku Bimumun. Papanggungan keur pintonan ronggeng geus dijieun, urang lemur cidamar rereongan gotong royong keur ngadegkeunana. Samangsa geus cacap walimahan, dua panganten Dariuk dina korsi nganti tatamu nu marunjungan ka maranehna. Nyi Asti, anak mangsah di make baju kabaya karatonan kelir hejo gurat emas, kahandapna sinjang kebat lokat mala kelir, kopi tutung. Dina tarangna make siger inten karaton. Kabeh oge pamere ti Ratu Arum. Ari Amu Esin jadi canoli, inyana cicing digewah ngajaga lawang, bah kune jadi kokolot pamangku hajat purah nampak para tatamu. Kayaan lemur cidamar kacidaramena, salian semah nu haja datang teh. Salian semah nu haja datang rek nepungan ka panganten, teu kurang oge nu memang datangna kacidamar teh. Ngahagalkeun arek lalajoronggeng. Anu daragang geus mimiti daratang, arek nyari rek nyirian tempat. Urang lemur cidamar asaginya, lantaran kakarek ayeuna di lemurna aya hiburan ronggeng. Sakira wanci tunggang gunung, reng-rengan ronggeng mapak balebat geus daratang ka imah Mang Sahdi, dibagiakeun ku pribumi ka asup Ratu Arum, anu gancang nepungan. Toloba anu kapicatur, anu anyar datang disambut ku susuguh pamustunganana mah. Aduh, bala kecerakan we dalahar. Biasa dinu hajat mah nya kalawargi. Ratu Arum salakua wakil ti pribumi teu poho nembrakeun kabunga hatena ka para rengrengan ronggeng nu geus haat ngaluuhan pangondang dulurna. Dina wanci hareum beungeut, panggung geus hibar ku cahaya obor anu ngahaja dipasang teu sirikna reuteum awahing ku hayang caang. Anu lalajo geus minuhan tempat hiburan, pagaliwota jeung nu dagang anu sarua ngajalajar deukeut panggung pintonan. Jalma-jalma teu sirikna padedet bangun teu sabar hayang geura ningali kana pintonan ronggeng mapak baleba. Para nayaga geus araya di luhur panggung nying hareupan pakakas pamirigna sewang-sewangan. Eta sini ini tangkap babadu we nya. Hayang kahareup cing atuh ulah sesere teuing nini. Panyao itu geus heurin usik. Cek hiji lalaki geuh geuy ka saurang nini-nini anu gawena saseledeg jeung babadu kanu sejen.
bakating ku hayang leuwih deukeut ka panggung. Entong loba ngahuntu ngaranna ge lalajo hiburan deuleun. Bebas bae kumaha kuring. Temal sinini kuraud panuna muncereng ka si lalaki. Nya kuring ge ngarti atuh nini. Geus wae teh bisi celaka, bisi kagalei ku nu sejen. Kapan sakieurin keurin jeung paduk dekan ih. Cek si lalaki deui leuleuy. Mana si bae atuh jang? Kuring mah tinghora keneh ge hayang lalajo ronggeng, tapi kekarek ayeuna kabiruyungan bisa ningali pintonan ronggeng. Pokna sinini bari terus bae saseledek ka hareup. Dikitukeun teh si lalaki teu ngomong deui hoream riributan jeung nini-nini. Di luhur panggung geus aya saurang lalaki nu rek biantara inyana nu jeneng salaku kokolot lemur Cidamar anu lalajo ngadadak jempe. Langkung ti payun kuring nyangakeun salampang wano ngaran kuring Hasan salaku kokolot di ieu lemur. Samemeh pintonan ronggeng dimimitian heu kuring arek negrakeun rasa kabunga hate ka pamangku hajat nya eta ka Mang Sahdi. Anu dina saha ieu inyana tos tuntas nikakeun putrana nya eta Nyi Asti ka Jang Abe. Kuring teh banget ku bunga cek sakaol mah asa karagragan bentang lantaran kakarek ayeuna pisan di lemur Cidamar aya pintonan ronggeng. Dimangsa baheula can asa can pernah kabejakeun aya nu nangap ronggeng di lemur. Heu berkah kuyasana Mang Sahdi sakula warga di lemur urang nyaeta lemur Cidamar kiwari kasinugrahan bisa nangap ronggeng. Kuring salaku kokolot lemur umajah ka balarea utamana mah kana lalajo. Pokona mah kudu tartib, kudu bisa ngajaga ngaran lemur, ulah nyeun talajak anu teu bener nu bakal ngaganggu kana pintonan ieu ronggeng. Kan sakitu ti kuring mah mangga wilujeng nyakseni kana pintonan. Kitu ceuk Mang Hasan salaku kokolot lemur di Cidamar manehna nutup biantaraana. Ger anu lalajo sarurak pating kaleprok. Jang Sugih salaku pupuhu lingkung seni ronggeng mapag balebat naik ka panggung. Dina biantaraana Jang Sugih mere iber keur kanu lalajo oge ka para tatamu nu aya di imah Mang Sahdi. Lamun anu marengan ngibing ronggeng di wates ukur duaan dina tiap minton. Boh tinu lalajo atawa ti para tatamu sakumaha biasa. Khusus ronggeng si panggal muih mah teu bisa dibaturan kusing sahabai oge. Dina panutup biantarana Jang Sugih ngantepkeun deui caritaan kokolot lemur sangkan anu lalajo tartib teu nyieun kariweuhan. Rengse Jang Sugih biantarana anu lalajo sarurak deui bari pating saruit. Gus lah dieu euy lalajona ngarah teu kahalangan teuing kunu dihareup. Cek salah saurang anu lalajo nu taya lian eta teh si Aday anu memang ngahaja lalajo ka Cidamar dibaturan ku sobatna nyaeta Kusnadi. Heueuy kahalangan pisan anu dihareup mumul darah riuk tudah. Anggang kieu mah aduh moal eces ningali ka Nyi Mimina ge. Temal Kusnadi kawas nu hanjel lu. Nyeta rek pindah ka mana deui atuh Kus? Kabeh tempat geus pinuh geuning euy. Ceuk si Aday deui panuna rurat reret nitenan kaayaan di dinya anu geus heurin usik. Nya mingges lah cicing bae di dieu. Pokna Kusnadi sukuna jejengkean hayang sidi kalebah panggung hiburan. Eleuh pamiarsa sadayana waktosna parantos teu nyekapan deui. Cag urang tuna ilalakon Ratu Jintelo Heor dina episode anu ka 41 nya teu karaos. Insyaallah enjing urang lajengkeun kana episode anu ka 42. Sakali dihapunten anu ngantos ilalakon mugia singkeur sanga maklum nya karena kasibukan pangarangna nya eta Kang Yepi Rompis.
anu kaleresan ajeuna nuju mancen tugas nyaeta ngadangdosan jalan lintas Sumatera anu tebihna 500 km kanggo arus mudik lebaran. Janten tangtosna ajeuna emutanana fokus kitu kana pada mulan. Sakali di nyuhunkeun hapunten boh kanggo Sim Kuring oge kanggo Kang Yepi Rompis dua. Mugia sing tiasa kahibur, salam baktos kasadayana, ulah punung boga namanya. Bobot sapanon carang sapakan, cag urang tuna dihanyuang siang, urang tendeun dihaneuleum sieum, paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasampeur deui. Wallah muwafiq ila aqwamitoriq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.